Balukar ya teuing nyo gadget atau HP 150 genep urang budak SD di Lembang Kabupaten Bandung Barat kaindikasi nandangan gangguan panenjo kawas mata minus jeung silindris. Eta kae ante katohian dina kegiatan pamariksaan panon pikeun barudak SD. Kegiatan pemeriksaan panon anu dilakonan ka sajumlahing siswa di opat sakolah dasar negeri anu aya di Lembang katohian aya 150 genep siswa anu kaindikasi nandangan gangguan panenjo kawas mata minus jeung mata silindris balukar tina nyo ogejet. Tina 177 siswa anu dipariksa, 150 genep diantarana katohian nandangan panyakit panon, turta 10 diantarana nandangan katarak. Lumasar kana keterangan guru karerean siswa SD geus marake gadget. Eta teh kecida gede pangaruna kana kagiatan dialajar barudak utamana nalika dialajar di jero kelas. Anak-anak lebih banyak ke lihat gadget tanpa lihat apa waktu. Itu yang menjadi penyebab itu. Tapi bukan itu aja sih, mungkin mereka nonton televisi juga. Terus memang kecenderungan orang tua untuk membawa anak-anak yang terpaksa itu sangat-sangat. Eta kaayaan anu tumiba ka sajumlah siswa SDT tangtuna jadi hijib kaprihatinan anu karandapan kiwari. Eta kaayaan teh dipiharep bisa ngageuing kolot-kolotna sangkan leuwih haat ka barudak pikeun ngurangan nyo gadget turta remen mariksakeun panon barudakna. Pangna kitu eta kaayaan teh bakal mawa pengaruh anu goreng kana kagiatan dialajar barudak utamana di sakola. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.